Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah, la mawjuda illallah. La ilaha illallah, la ma'buda illallah. La ilaha illallah, la matluba illallah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna 'alallah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ila hadratin nabiyil mustafa sahibi syafaati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ibadil kiram. Thumma ila arwahi jami'i man ta'allama al-ilman wal arfan wa sallallahu syai'una. Thumma ila ruhi hadzal kitab ta'allamna wa 'allamna. Thumma ila ruhi nas'aluka Allahumma an tanfa'na bi barakati ulumihim naf'an mubarakan lana wa lidinika wa linnasi ajma'in. Wa nas'aluka Allahumma an tanfa'na bi tirkati amalihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba'du. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Ibu bapak jamaah rahimakumullah, pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah di pagi yang sejuk ini kita dikumpulkan oleh Allah dalam acara rutin kita. Mudah-mudahan rutinan kita ada dalam ridha Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya rahmat dan salam Allah semoga selamanya tercurah panutan alam yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, pagi ini kita sampai pada surat Al-Baqarah ayat 243 ya, 243. Namun sebelum saya lanjutkan, ada ralat minggu kemarin bahwa untuk perempuan yang ditinggal mati oleh suami sebelumnya bahwa tidak ada waris. Sebelum turun ayat waris, perempuan yang ditinggal suami yang meninggal wajib berwasiat untuk keluarganya agar keluarganya memberikan nafkah kepada istri yang ditinggalkan selama setahun. Itu kemarin gitu ya. Nah, cuman ayat itu dinasah atau disalin oleh surat An-Nisa ayat 12. An-Nisa ayat 12 teh kemarin teh walakum nisfu ma taraka azwajukum illam yakul lahunna walad
fa in kana lahunna waladun falakumur rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyyati yusina biha aw dain walahunna ar-rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna ats-tsumun mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dain. Nah, yang mau saya ralat kemarin saya memaknai kalimat sumun itu 1/6, harusnya 1/8. Fa in kana lakum waladun falahunna sumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dain. Bahwa perempuan yang ditinggal mati oleh suami, kalau ada anak, artinya perempuannya itu melahirkan, punya anak, maka jatah warisnya 1/8. Kalau tidak punya anak 1/4. Begitu yang mau saya ralat. Kemarin saya salah menyampaikan. Selanjutnya ayat surat Al-Baqarah ayat 240. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina yutawaffawna minkum salah ya. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral maut faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum innallaha ladzu fadlin 'alan nasi walakinna aktsaran nasi la yashkurun wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu annallaha sami'un 'alim. Man dzalladzi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan katsira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Shadaqallahul azim. 243 sampai 245. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro, apakah nah anjeun teu ningali atawa teu apal ilal ladzina kharaju, tentang carita jalma anu kalaluar ming diarihim ti lemburna eta jalma-jalma wahum ulufun, bari eta jelma teh ulufun ribuan. Alasan kaluarna hadarul maut, karena sieun maut. Faqala maka ngadawu lahum kayata jalma saha Allah Gusti Allah mutu paraeh we maneh summa ahyahum tuluy ngahirupan deui Allahum kayata jelma-jelma. Innallaha saestuna Gusti Allah eta ladzu fadlin anu merek kurnia ala nasi ka jalma-jalma
walakinna aktsaran nasi la yashkurun. Walakinna tatapi aktsaron nasi ari kalolobaan jalma eta la yashkurun tara syukuran. Wa qatilu maka geura palerang aranjeun fi sabilillah di jalan Allah. Wa alamu jeung kanyahokeun ku aranjeun annallaha saestuna Allah eta samiun zat anu ngadangu alimun tur maha uninga. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana man sajama. Man dzalladzi sahajama anu yukridu nginjeman eta jama Allah ka Gusti Allah qardon kalayan nginjeman hasanan anu alus fayudha'if maka ngalipat gandakeun Allah hu ka eta jama fayudha'if maka ngalipat gandakeun Allah hu kauna ata qardon kana injeman lahu jang eta jalma ad'afan kalayan lipat ganda katsiratan anu loba. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Wallahu jeung ari Gusti Allah eta yaqbidu anu nyanggem anu nyengker wa yabsutu jeung anu ngajembarkeun wa ilaihi jeung ka Allah turja'un diparulangkeun maraneh kabeh. Ieu ayat gentos lalakon anu kamari mah nyarioskeun perkawis urusan rumah tangga, urusan kekeluargaan, kantos diselingan ku urusan salat. Ayeuna mah ieu urusana urusan kepasrahan kana takdir sareng urusan jihad. Jihad itu urusan sosial, urusan memperjuangkeun kamaslahatan umat. Sambunganana moal aya hiji keluarga alus susah membangun keluarga yang baik kalau hidup di lingkungan yang tidak baik. Begitupun lingkungan tidak akan pernah baik kalau keluarganya pada tidak baik, karena lingkungan berangkat dari keluarga. Jadi satu lingkaran yang tidak bisa dipisahkan. Makanya setelah Allah menjelaskan tentang urusan keluarga, selanjutnya Allah menjelaskan tentang jihad. Qatilu fi sabilillah dan qardon hasanan, tentang urusan sosial. Namun sebelumnya Allah mengkisahkan dulu agar semangat jihadnya semangat, Allah turunkan kisah dulu bahwa kata Allah, alam taro ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun. Apakah kamu tidak melihat tentang orang-orang yang keluar dari lemburnya, bari mereka itu banyakan ribuan. Sabaraha lobaanana cek sawareh arbaatun 4.000, cek sawareh samaniatun 8.000, cek sawareh asyaratun 10.000, cek sawareh salasun 30.000, cek sawareh malah arbaun 40, cek sawareh deui malah sab'una 70.000 alfan. Jadi cerita
jelema-jelema anu kaluar ti lemburna ribuan teh eta berbagai riwayat, termasuk jumlahna juga berbagai macam riwayat. Ada yang mengatakan 4, 8, 10, 30, 40, 70 ribu ngabrul, abrul-abrulan jelema kaluar ti lembur. Nah cek Allah namaneh teu pernah ningali tentang cerita jama anu kaluar ngabrul ribuan ninggalkeun lembur. Bahasa tepatnya teu pernah mendengar cerita tentang itu. Gitu. Ieu teh istifham ta'jib atau tasywiq. Jadi ngagetkeun. Nah jama abrul-abrulan gitu. Nah kitu tah. Nah aja mah teh ngarabrul kitu bahwa ieu teh aya hiji kisah Israiliyah zaman setelah selesai kerasulan Musa, bahwa li'anna Musa lama hadaratul wafat Khulifa Yusha. Setelah Nabi Musa meninggal diganti ku Nabi Yusha. Falama hadratul wafat Khulifa Kalib, digentos apa Yusha meninggal digentos ku Nabi Kalib. Tsumma inda mautihi Khulifa Hizqil. Nah, setelah Nabi Kalib meninggal gentos ku Nabi Hizqil. Rasul wajib diuningakeun ku urang rincianana aya 25. Nu wajib diunakeun hiji-hijina eta mah tercantum sae dina Quran nu 25 mah. Wajib eta mah. Mun teu sompel imana. Wajib apa hiji-hijina ti Adam nepi ka Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajib hiji-hiji. Tos wajib uninga kana jenenganana hiji-hiji, oge wajib uninga kana sifat-sifatna. Eta nu namina akidah nabawiyat. Akidah nabawiyat anu disimpen dina wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lamun akidah nabawiyatna teu terangnya wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah na kosong. Mun urang selama ieu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, eta teh minimal maknana ngumpulkeun akidah anu jumlahna 48 nya atau 50 20 jeung 40 sareng hiji 4 hiji. Oh bener. Eta teh jumlahna sadayana 50. Asyhadu alla ilaha illallah jumlahna 40 hiji. Eusina eta eusina. Lain paranti kawin asyhadu alla ilaha illallah teh nya. Beda urang sok apa teh rek kawin di syahadatan. Sehingga ngapalkeun syahadat teh rek kawin we baheula. Terus wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah eusina salapan 40 hiji sareng salapan 50 50 mah cek di lembur abi ya. 50 Paji anu sok disebutkeun lalagaman urang kali ari aqaidna iman eta aya 50 perkara terus ka ditu eta teh sanes paranti budak leutik paranti sarereaneun eusina eusi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah teh eta minimal. Nah ti antawisna wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dilebetna jumlah rasul wajib diuningakeun nyata 25
bahwa anu teu wajib mah seueur ka cida Rasul aya ratusan. Sabaraha kang kali Rasul teh 300 sabaraha 14 sabaraha ilap deh bieu keun teu wajib nu wajib be 25 terus jumlah nabi oge seueur pisan seueur nya ti antawisna saatos Nabi Isa Nabi Musa sate aca Nabi Daud aya nu disebat Nabi Hizqil. Nah, dina zaman Nabi Hizqil nyata antara generasi ti Nabi Musa ka Nabi Daud aya abrul-abrulan jelema ninggalkeun lembur. Ngaran lemburna teh Dawardan pami teu lepat mah. Lembur Dawardan bolah mana duka ditulah abege teu terang pokokna mah zaman baheula lah nya zaman baheula aya nu disebut lembur Dawardan eusina sami jalmi ngan eta balad Bani Israil. Nah abrul-abrulan pangabrul hadarul maut sieun maut geuning sieun maut pada naon di sieun maut dina tafsirna wahum qaumun min Bani Israil wa qa'atun bibiladihim pafiru tah anu tadi disebutkeun abrul-abrulan ninggalkeun lembur ribuan ceuk saware 4.000 8.000 10.000 30.000 40.000 bahkan 70.000 sieun maot teh peda naon di ceuk saware wahum qaumun min Bani Israil wa qa'atun eta di lembur eta teh golongan Bani Israil bahwa dibere wabah eta nyambung yang zaman kiwari ya Qur'annya dibere wabah ngaranna taun. Wabah taun malah mun kasorang isuk-isuk burit-burit paeh tawabah ngaranna 14 poe macan wabah 14 poe ge di karantina alhamdulillah cager deh nya taun mun kaserang burit-burit isuk-isuk diem kitu baca keteranganna di dinya eta wabah taun da asal kata kalimat taun teh pembunuhan menikam taun teh menikam asal lugot asli kalimat taun pembunuhan mawi disebutkeun wabah taun memang nu kaserang paeh we eta mah keuna burit isuk-isuk gim keuna isuk-isuk burit maot. Nah kulantaran aya wabah taun fafiru kalabur ninggalkeun lembur. Ingat ninggalkeun lembur alasanna cek Quran hadzarul maut sieun maut karena ayat taun yang mematikan ngabring ninggalkeun lembur. Nah geus ngalabring faqala lahumullah mutu maka geus ngarabring ninggalkeun lembur kana hiji daerah naminan aunilap deui pokona mah dina lembah satu lembah caricing dinya jelema ribuan tos kitu lahu faqala lahum maka ngadawuh Allah ka eta kaum mutu paraeh be maneh kadinya ari sieun-sieun teuing mah pamatu tuluy paraeh jelema teh hanas geus indit ninggalkeun lembur da aya wabah tak maot tak paeh kalah geus nu ceuk mana aman ku Allah ngadeun dipayahan. Ke urang lempengkeun kisahna nya summa ahyahum tuluy Allah ngahirupkeun deui. Jadi intina mah aya hiji kaum di zaman Bani Israil digoloti golongan Bani Israil anu sieun paeh karena di eta lembur aya wabah taun maka ngarabring mina ninggalkeun lembur datang ka hiji lembah hiji ta cek sapendapat. Dina tafsir sanes aya di pendapat bahwa pangabring teh diajak perang ku salah seorang tokoh agama atau raja dina waktu eta diajak perang nyata nu disebutkeun diajak perang ku Nabi Hizqil ngalawan musuh jihad fisabilillah
Lah perang-perang pipaeheun mending ngarabring bae ari ditu tinggalkeun eta jelema ujak-ajakna teh kanu kitu bae gitu. Ujak-ajakna teh ka masjid ngaji teu rame pisan tinggalkeun bae gitu. Mun zaman mah kan tara ngajakan perangnya. Tara ngajakan perang ka mana. Zaman mah ngajakanna paling ngaji berjamaah. Hayo wae ngajak ngaji jelema teh. Teu rame tinggalkeun bae kitu ibaratna mun zaman ayeuna mah. Mun baheula mah jamaah aya we ngajakan perang lah tinggalkeun be tinggalkeun datang ka hiji lembu hiji daerah di hiji lembah tuluy manehna sombong jelema-jelema anu ngabrul nu ribuan tadi sombong ngarasa bahwa di eta pindah ka eta tempat teh bisa terhindar dari kematian. Bisa terhindar dari kematian. Maka Allah ngutus malaikat, 2 malaikat. Itu kebiasaan Allah dina mangsa zaman baheula, zaman-zaman tipayun lamun aya umat narewel, makhluk narewel, terus ke Allah nurunkeun azab biasana nitah malaikat terus malaikat ngagero atawa malaikat ngegibaskeun naon jangjang itu gaya-gaya Allah nu zaman sate acan Rasul Muhammad. Maka hari tage Allah ngutus 2 malaikat. Nu hiji ti beulah tonggoh, nu hiji ti beulah lebak. Kitu dina kisahna. Nah, malaikat ngagero sataker daek. Maraot maneh. Itu. Maka maraot lah. Maraot sarerea. Nu tadi coba lah 70.000 mau serentak mautna lah Covid macan naon masih pilih genti aya kene nu ngurusnya lain kudu ngentengkeun kana Covid maksudna di baheulana ge wabah teh aya jadi ulah kaget jang jama anu tukang maksiat bentuk azab jang jama ahli taat bentuk rahmat geuning bentuk rahmat. Kapan lamun sabar jadi pahala? Lamun sabar jadi ngurangan dosa. Bahwa atuh paeh mah geus waktuna. Gitu. Ulah hadarul maut. Urang ayeuna make masker omat ulah hadarul maut. Ulah sieun maut make masker teh. Mun make masker sieun maut ke ceuk Allah mutu rek kumaha cing. Itu kumaha teu make masker nyareat be ikhtiar gitu ikhtiar bahwa hidup mati semuanya ada dalam genggaman Allah. Jadi antara prak urang polah jeung hate sing beda. Tang Ustad tadi masker panuju ngobrol hese masker ngomong hese. Katanya jaga jarak ya jeung pamilkan Jawa jaga jarak ikhtiar bahwa kahade divaksin ulah sieun maut jangan punya niat menghindar dari kematian. Nah ieu mantap ku Allah disebut mutu maraot bae manehlah dabongana ngabruna ti eta lembur nu aya wabah taun karena alasanna takut mati menghindar dari kematian padahal hidup mati ada dalam genggaman Allah. Allah mayahan jelema lain pedah gering, Allah mayahan jelema lain pedah kolot, Allah mayahan jelema lain pedah kacilakaan pedana tuh geus nepi we kana waktuna. Nah ai pedah kolot atuh kuring masih jongjon da masih ngora karek 50 dah lila kene lamun pedah kolot teh pamil udah pangreuwasna pangkolotna bojong Pak si abahnya banyak kada kan centang tuh. Nah beulah dinya kudu nancep sehingga teu mantak hariwang teu mantak ringrang teu mantak sieun migawe tugas da jelas hirup jeung maut aya dina genggaman Allah. Kade deui hirup kumaha Allah bae sakayang salah deui eta ge
salah. Jadi mun ceuk bahasa gampang nama syariat maksimalkeun hate mah panceg nyarande ka Gusti Allah. Poin nama eta lamun syariat maksimalkeun hate milu jeung syariat tah ku Allah mutu gara maraot maneh gitu. Maka cek Allah maot mah maot bisa kukumaha cek sawareh riwayat ieu teh jamaah anu tadi ribuan maot teh can nepi kana ajal, can nepi kana waktuna maot. Tuluy geuning eta maot. Geuning eta maot. Kapan eta bentuk adab? Bentuk siksaan. Pedanaeun tadi nyarande kana wabah. Bahwa urang palindah lah ka beula ditu mah wabah. Morinda. Wah, bilujeng malakal maut moal manggih ka dieu, Azrail moal manggihkeun ka dieu mah. Sarua jeung kitu maka ku Allah mutu di maotan. Sumahyakum tu dihirupan deui ku Allah. Nah, ieu aya kacarita dihirupan ngararaneh ya. Percaya kajen teh kajen da kitu caritana ieu mah. Meureun kudu percayanya ada. Ieu mah abi maca. Bahwa cek sawareh kisah ba'da thamanati ayamin au aktsara sabak maut sabada 8 poe atawa cek sawareh riwayat mah leuwih ti 8 poe bahkan sampai tinggal tulang belulang fada'a summa ahyaum ba'da thamaniyata ayam tuluy dihirupkeun deui ku Allah sabada 8 poe atawa leuwih loba alatan bidu'ai nabiyihim Hizkil karena doa Nabi Hizkil nya cek sawareh kisah mah ieu teh mukjizatna Nabi Hizkil bahwa Nabi Hizkil didatangan ku Allah ditanya ku Allah Hizkil hayangna maneh kumaha hayang sina halirup bae ieu jelema deui gitu ongkoh kekalah ka nu nyembah ka pangeran nu ibadah ka anjeun katambah ongko hayang yakin kuring cik kumaha cara anjeun ngahirupan sukan dina poe dina hari kebangkitan gitu alam baas teh maka Nabi Hizkil diijabah ku Allah seug Hizkil ari eta jelema anu parai hayang dihirupan deui mah sok maneh geura menta ka kuring ayyuhal idzam innallaha ya'muruka an tajtama'i fajtamatul idzam. Nabi Hizkil disuruh ngadoa kalau hai tulang belulang geuning tulang belulang tadi cek sawareh 8 poe maot nanya fa ayahum teh cek sawareh 8 poe cek sawareh fa aktsara teh berarti leuwih loba atawa leuwih loba au aktsara atawa leuwih loba cek kalimat leuwih loba aya kisah dina tafsir sajen mah majar geus jadi tulang belulang jadi geus rata geus teu ngabentuk manusia maka Nabi Hizkil ngadoa nah saur Allah ka Nabi Hizkil kieu sok mentah Hizkil ka kami ayyuhal idzam innallaha ya'muruka an tajtama'i fajtama'atil idzam wahai tulang belulang Allah memerintahkanmu agar kalian menyatu fajtama'atil idzam tulang menyatu sang tengah hari jadi juga asa dina film nya pajinya asa dina film kajian kitu tulisanana ngahari jadi tulangna god fa'auhallahu ilaihi Allah marewahyu deui ka Nabi Hizkil ngadoa deui Hizkil ayyuhal idzam innallaha yamuruka an tastakilahman wahai tulang Allah marentah ka maneh supaya maneh dibungkus ku kulit jeung daging. Syak daging jeung kulit nu baheula pernah nempel daratang deui. Daratang deui. Nu katilu summa amarallahu ayyaqula laha innallaha yamuruka an taqumi faqamu qailin. Allah marentah ka Nabi Hizkil sok Hizkil ngadoa deui nu 3 kali, katilu kali. Innallaha ya'muruka an taqumi faqamu qailina subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta. Wahai tulang belulang anu geus dibungkus kulit jeung daging, Allah marentah ka maraneh supaya maraneh cengkat harirup. Datang ruh
rabeng mun kaciri mah jiga siraru ruh daratang arasup tah arasup kana eta naon namina jasad anu nembe ngahariji utuh deui kan siga wadul nya da aya tulisan ieu siga wadul nah ustaz ngacapruk ka mana buah teu ngacapruk ieu tulisan aja terus ang takumi faqamu qailin carengkat eta mayit teh carengkat jiga pocong meureunnya tuluy qailin geus cengkat teh ngaromong eta mayit teh subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta maha suci engkau ya Rabb Allahumma nun Gusti wa bihamdika jeung muji abdi ka anjeun la ilaha illa anta tiada Tuhan selain engkau ya Rabb. Nah jadi geus harirup deui carengkat ngan kaduhung cek dina tata jalalain bahwa fa'asyu dahron alaihim athara maut la yalbasuna thauban hirup beberapa saat cek saware satahun cek saware langkung tapi alaihim athara maut di eta jelema teh tetep ada bekas-bekas kematian gitu kaciri bahkan la yalbasuna sauban ila ada kal kafan berpakaian pun namun tas make jas jadi jiga kapan tuluy malik jadi jiga kapan make sarung jadi jiga kapan ngablegbeg bae mun kawas itu nya kawas eta pocong ajul-ajuluan urangnya ada tulisanna gitu fa'asyu dahrun alaihim atharul maut la yalbasuna sauban ila ada kal kafan berpakaian mereka tidak menggunakan pakaian kecuali pakaian itu kembali menjadi seperti kafan. Nah wastamarat fi asbatihim dan cerita ini turun temurun cerita ini nyambung sampai kepada keturunannya. Nah kisah ini teu kudu diteangan kasohehanana da memang dina tafsir ge banyak sekali versi capek abi kamari karasan kadongkapan putra pun guru alumni Mesir hayang neangan cerita anu jentrena 8 kitab tafsir ku abi dikumpulkeun teu kapendak kisah jentrena jadi global bae ieu mah aya kaum zaman Nabi kaum ti golongan Bani Israel setelah sepeninggalan Nabi Musa aya satu golongan kaum nu sieun maut gitu sehingga alatan sieun mautna 2 kaol karena aya wabah taun atawa karena diperintah perang alatan sieun maut kalaka ngabrul ninggalkeun lembur jumlahna teu saeutik nah Allah pangmurka karena sieun maut maka ku Allah dimautan kalimat Quran mutu nah mutu teh maut bola prak mutu parahe mutu maraot maraneh kabeh fa ahyahum tu dihirupan deui ku Allah. Nah, aya cek hirup mautna aya cek sawareh 8 poe aya cek sawareh leuwih loba. Nah eta globalna sapertos kitu. Maka Allah ngalajengkeun kana dawuhanna innallaha ladzu fadlin 'alan nas asduna Allah anu mere karunia ka sakabeh jalma ti antarana tak dihirupan deui dihirupan wa minhu ahya huwa ahya haula'i tina sabagian karunia teh ngahirupan eta jelema-jelema anu geus maraot tapi walakinna aktsaron nasi la yaskurun tetapi nalolobana jalma mah eta la yaskurun teu daek syukur kalupur lolobana mah kudu cruk-crek boga teh deui lain alhamdulillah jadi jampen deh cerak eta jampenana teh lain alhamdulillahirabbil alamin bau saeutik ge boga mun saeutik Mas usum kiwari sagala mahal pensiun kalah nyisa saeutik alhamdulillah saeutik nyisa batur mah teu mahi eta ulah cruk cerek ulah cruk cerek eta ciri jama teh syukuran wal qasdu min dzikri khabari haula'i maksud menceritakan kisah ini adalah tasji'ul mukminin memberikan support
keberanian kepada orang-orang mukmin alal qital untuk melaksanakan perang. Maka ayat selanjutnya wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu annallaha sami'un alim. Nah, kisah tadi tujuannya disampaikan ku Allah di Al-Qur'an teh bahwa ini teh untuk menyupport, memberikan kekuatan batin bahwa ulah pernah sieun ari rek berjuang. Itu ulah rek sieun ari rek berjuang, ulah sieun maot, ulah sieun rugi, ulah sieun teu dibaturan ari niat berjuang. Kada ieu carita zaman baheula, lamun kana kekinian aku punten kudu dibawa kana kondisi kekinian. Lain cenah Ustaz mama nyanggo-nyanggo lain sama sekali henteu. Ieu kan kalimat Quran, ieu kisah baheula, cik jang ayeunana kumaha di gitu kan? Kan moal perang ayeuna mah da teu meunang, perang ka mana boa? Anu saeutik hayang perang ge kapan dicanggeum langsung jamaah yang ngajakan perang langsung ditewak. Ulah ngajakan perang ayeuna mah ngobrol sagala ge di penyelesaian aku ngobrol, diplomasi. Ulah ku perang. Perang meusan canggeum. Nah, maka jang zaman ayeuna mah tentu lain ngajakan perang. Cek Allah, qatilu fi sabilillah, berjuanglah, berperanglah di jalan Allah. Wa'lamu annallaha sami'un alim. Ketahuilah bahwa Allah Maha mendengar dan Maha mengetahui. Nah, ayat tadi memberikan semangat, mensupport manusia agar jangan takut diajak perang. Lamun zaman ayeuna mah ulah sieun diajak kana kahadean. Gitu perang ka mana ada teu galib. Teu galib ulah ngomong perang. Gitu. Jadi lamun aya sebagian anu ngajak kana kahadean, boh kana kahadean bentuk materi, bentuk pagawean, bentuk naon bae kahadean, ulah sieun. Ulah sieun, aduh, hadarul maut. Mungkin teh sieun maut mangan sieun bangkrut, ulah sieun. Ulah sieun. Nah, ieu mah aya bae memang ngajak infak. Ngahayo we ngajak infak kapan kamari enggeus. Nah, kade ulah sieun. Ulah sieun. Di mana aya ajakan kana kehadean ulah sieun. Ulah sieun maot, ulah sieun rugi. Ngan kade ulah sieun maot lain berarti sakahayang capruk ka mana boa, tetep kudu boga pertimbangan disebut hakikat. Syariatna mah kitu nu penting syariatna mah orang maksimal, hakikat mah enggak nyanggakeun. Gitulah. Salajengna man dzalladzi yuqridullah, saja manu mere nganjuk ka Allah qardon hasanan kalayan nganjukeun anu alus fayudhaifahu lahu ataban katsira, maka Allah rek ngalipat gandakeun kana babales anu loba. Nah, tadi perang ulah sieun maot, kadua jama anu dibutuhkeun perjuangan materi ku naon namina ku agama. Cek Allah mang dzalladzi yuqridullaha qardon hasanah, saja mah anu nganjukeun ka Allah kalawan nganjuk anu benar anu alus, maka ulah sieun fayudhaifullahu ad'afan katsira. Gitu. Maka Allah rek ngalipat gandakeun kalawan lipat ganda anu loba. Ieu ceuk dina sawareh caritana bahwa aya haji sahabat boga kebon korma. Cicing di kebon eta kumpulah keluarga. Dina mangsa Allah nurunkeun matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbah, perumpamaan jama nu ngainpakeun hartana di jalan Allah saperti jama melak sisikian, melak hiji reng jadi loba. Nah, cek sawareh kisah riwayat bahwa aya sahabat ngadangu carita eta, anjeunna teh boga kebon korma alus, di jerona tempat tinggal sakaran di kebon eta teh aya bumina keluarga. Nah, ngadangu eta cek Allah, cek sahabat teh karsu ngomong, eta lamun kuring mikeun eta kebon korma nu alus ejeung anu pake tempat tinggal meunang ek dilipat gandakeun nya erek kapan cek Allah mang dzalladzi yuqridullaha qardon hasana, saja mah anu mere nginjem ka Allah kalayan mere nginjem anu alus
fayudhaifahu lahu ad'afan katsira maka rek dilipat gandakeun kalayan lipat ganda anu loba sehingga aya hadis menyebutkeun sahabat nu tadi abi hilap dina mina disebutkeun sukan tercatat namina dina tangkal korma di sawarga karena diinpakeun kebon korma kana agama bari ejeung di dinya aya keluarga maka ku bakat ikhlas di sawarga dicatat dina dahan korma ngaran sahabat ya tangan kadung abi pode ngaran sahabatna keun pokona mah percaya belah kitunya nah sabaraha lipat gandana dilipat gandakeun cek sawa dina tulisan min asrin 10 ila aktsara min sab'amiatin dipikal wiloba tibatan 70 kama sayati wallahu ngagui kang iya galih ngagui wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un ingat Allah anu ngagenggam kana rezeki jalma yumsiku rizqa amma yasa Allah anu nyanggem wa yabsutu jeung Allah anu ngajembarkeun lima yasa imtihanan bari nyoba karena nyoba wa ilaihi turja'un maka kabeh gerek dikembalikeun ka Allah ingat bahwa lipat gandana sabaraha loba ku Allah dibalasna tergantung keikhlasan urang karena dina bab infak sedekah diterangkeun na tafsirna bahwa wakah suratul mudha'afatu ala hasbil ikhlasi qala alaihi salatu wasalam bahwa hitungan lipat gandanya balasan dari Allah bergantung karena keikhlasan. Aya dina ayat sajen la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza ulah ngasodakoh karena diakhiri ku mere nyeri ongkoh mere tapi ngomongna nyinggung. Tah nitip infak DKM ngan omat ulah dipake. Ji atunya meureun moal da DKM ge bogeun sieun ku Allah. Itu. Tah Ustad nitipnya titipkeun ka DKM ka ditu ngan omat ulah dicoceng. Ji atuh moal. Atau kieu ya pada DKM nitip infak ngan omat umumkeun nya. Kayak Jumaat teh diumumkeun awas kuring moal infak deui. Nah, kadeta lain teu meunang diumumkeun, bahwa diumumkeun sebatas motivasi bagus. Pikeun nyupport batur. Jadi be aya pastabikul khairat. Saga abi ayeuna keur ngagalang dana jang ngayakeun sunatan masa Syawal. Tapi di dieu itu di lembur. Digalang galih mun namina sabaraha dina WA di list aya nu 500 aya nu 200 abi nyobaan karunya kana rek infak 1.000 ngan bisi eraeun abi 20.000 abi gitu geuning kitu pan bisi aya batur rek 20 baladan bohan 100 500 nah lain ria eta lain lebah tulisan ria eta lain lebah pengumuman ria itu di dieu nya bahwa diumumkeun cantang turia teu diumumkeun oge cantang tu teu ria itu ya ulah diumumkeunnya bisi pejahkeun ria eta teh ria DKM abi ye nitip infak ka masjid ngan omat ulah diumumkeunnya bisi pajahkeun ria eta teh ria da hayang disangka ikhlas itu kade jadi ari ria jeung ikhlas mah lain paragi caritakeun ikhlas jeung ria mah paragi rasa keuneun urusana urang jeung Allah nah mangkaningan gede leutik nak babales ti Allah wallahu fayudhaifuhu lahu ad'afan katsira dilipat gandakeun ganjaran ti Allah jang jamanu infak nginjeuman ka Gusti Allah bahasana nginjeuman dadak dibayar ku Allah nah gede leutikna tergantung kaikhlasanana semakin ikhlas samikeun gede kumaha tuh sok sing badag infak mah bari ikhlasna sing nyaan gitulah hari kitu mah mending saeutik bae nu penting ikhlas hanya salah nu bener mah infak sing badag ikhlasna nyaan gitu Bang Tan nya
Ulah kalaka dibalikeun. Ari kitu mah teu mending leutik be, nu penting ikhlas lah moal nagok ieu masjid dari saeutik sewang mah. Sing baradag bari sing ikhlas. Bahwa can bisa ikhlas ti antawis saur pun guru. Ti antawis syafaatul uzma na Rasulullah Muhammad jang umat Kangjeng Nabi Muhammad Kangjeng Nabi Muhammad mah ikhlas teh meunang pandeuri. Itu. Jadi mun ana keur amal teu ikhlas ketas amal ngahulang Gusti mangga nyanggakeun. Deus abdi mung sapertos kitu. Hapunten bilih abdi tadi kacampuran ria. Hapunten bilih abdi tadi kacampuran ujub, takabur, sum'ah. Bantos abdi sing abdi tiasa ikhlas. Nah, ti antawis syafaatul uzma Rasul ka umat Muhammad, ka umatna ayeuna majar ikhlas kenging ti pengker. Ari teu tiasa keneh ti payun mah. Utamina bari prung. Bismillah Gusti, ikhlas. Can bisa. Itu. Mun enjing-enjing sate acan supaya ngahulang kamari ti hudang sare naon bae. Ayat belah ditu kamari aya jam 10 tas merengan hayang dipuji istighfaran. Saur Rasul, saur para ulama cenah kenging kangge umat Kangjeng Nabi Muhammad ikhlas dipengker. Kubakat kanyaah Rasulullah ka umatna. Sakitu manawi kasimpulan ieu ayat bahwa kisah tadi sebagai support kangge urang bahwa pada saat kita ada ajakan kebaikan jangan pernah takut mati. Karena hidup dan mati ada dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala. Maka berperanglah di jalan Allah dan berinfaklah di jalan Allah kalayan infak anu pang alusna sabab ku Allah rek dilipat gandakeun. Shadaqallahul azim. Allahumma amna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjata ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.